Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hassa ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair wa ibtigha wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin bapak-bapak jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, mangga orang sarang-sarang teraskeun deui kajian-kajian mengenai kalam-kalam hikmahna Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhi. Lumana dina kesempatan ayeuna hikmah anu bade didugikeun insyaallah hikmah mengenai tentang ketika seseorang seringkali menunda amal soleh, menunda karena ingin menanti waktu luang. Karena seringkali orang mengatakan bahwa nanti ketika saya sudah dalam keadaan waktu santai baru akan saya kerjakan suatu amal. Eta sering Pak, ya. Jadi ditunda-tunda heula amalna karena satu dari sekian banyak kesibukan, akhirnya satu amal tersebut kita tunda dan kita laksanakan nanti ketika ada waktu luang. Cuman yang jadi masalah, kita kan tidak tahu ya, apakah ternyata nanti kita akan sampai pada waktu yang kita anggap nanti akan kosong. Buat ting mah ke enjing na teh naon urang teh dicandak nyawana ku Gusti Allah kan teu terang ya. Makana Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari ngemutkeun saur anjeunna ihalatukal a'mal ala wujudil faragh min ru'unatin nafsi, bahwa menunda amal-amal soleh, menunda sehingga nanti ada waktu yang kosong, menunda hingga nanti ada kesempatan untuk melakukannya, itu termasuk min ru'unatin nafsi, termasuk daripada kebodohan diri, termasuk daripada kebodohan akal seseorang. Jadi idza kana al-'abdu mutalabbisan bihalin min ahwali dunyahu wa kana lahu fiha syughlun yamna'uhu minal ilmi bil a'mali shalihah wa ahala dzalikal amal ala faraghihi min tilkal ashghal wa qala idza tafarragtu amiltu fadzalika min ru'unati nafsi. Jadi ketika ada seorang hamba itu berkecimpung dalam salah satu urusan duniawinya, urusan naon wae gitunya, berkecimpung, anu janten pejabat berkecimpung dalam jabatannya, anu pedagang berkecimpung dalam
dagangannya, pengusaha berkecimpung dalam usahanya, macam-macam. Dan dalam kegiatan-kegiatan yang mereka kerjakan itu ada kesibukan yang membuat dia tidak mampu melakukan amal-amal soleh. Jadi saking kusibukna orang berkecimpung dina dunia orang sampai orang teu kabujeng ngalakonan amal-amal soleh. Kemudian amal-amal soleh tersebut kita tangguhkan, kebelah naon lamun orang tos rampung tina kesibukan ieu nembe ku orang di lakonan. Jadi idza tafarragtu amiltu, ke di mana orang nyalse insyaallah bade di lakonan. Tah fadzalika min ru'unati nafsi, nu sapertos kitu teh termasuk daripada kebodohan dirinya. Ru'unah itu aslinya maknanya kotoran yang menempel di hati sehingga hati menjadikan akal itu tertutupnya sehingga dikatakan bodoh. Jadi penundaan kita terhadap suatu amal dengan alasan kita sibuk, tapi aya paniatan mah gitunya engke bade dilakonan nalika naon tos nyaose aya waktos gitu. Itu termasuk min ru'unati nafsih, termasuk daripada kebodohan diri. Makanya saur Kanjeng Nabi dina hadisnya au kama qol khairul amal ajiluh, ya, bahwa sebaik-baiknya amal itu adalah ajiluh, amal yang langsung kita kerjakan seketika itu, ya. Janten upami orang kenging ilmu anu enggal, contoh misalkan ayeuna sasih naon Rajab, ya, seueur para ulama, para kiai, para ustad nyebatkeun kautamaan puasa di sasih Rajab. Itunya seueur. Bahkan kantos maos salah soyos keterangan bahwa naon namina teh Nabi Isa itu punya umat yang umatnya itu berkholwah, menjauh, beruzlah, mengasingkan diri dari keramaian, cicing di gunung, terus beribadah bahkan sampai ratusan tahun, ya, karena umat dahulu kan umurna para ranjang ya, ininya umur 100-200 gitu teh kaetangna pondok, ya. Sampai 800 sampai tahun. Jadi umat Nabi Isa tersebut selama ratusan tahun cicing di gunung ibadah ke Allah Subhanahu wa taala sehingga Nabi Isa itu merasa takjub, merasa heran. Terus cek Gusti Allah teh wahai Isa, naon aya jalmi anu lebih utama ketimbang orang tersebut, ya, aya jalmi anu keutamaannya itu melebihi daripada orang tersebut, orang yang beribadah sekian ratus tahun menjauh dari dunia, menjauh dari keramaian manusia, aya gitunya. Anjeun tong heran ningali nu kitu mah. Terus Nabi Isa naros, memang saha ya Allah orang yang engkau katakan lebih lebih utama dari orang yang beribadah seperti tadi. Terus saur Allah nyata jalmi anu puasa dina sasih Rajab walau satu dintennya, walau satu hari. Tak itu contoh salah satu pendorong bagi kita untuk melaksanakan puasa di bulan Rajab. Begitu kita mendengar naon namina teh keterangan sapertos kitu, dorongan motivasi untuk kita mengerjakan puasa bulan Rajab, terus langsung ke orang dikerjakan, maka eta saur Kanjeng Nabi khairul birri, ya, khairul birri ajiluh, bahwa pangsaena amal kasayan nyaeta ajiluh, amal anu dilakukan secara langsung, secara
mohon jadi henteu ditunda-tunda heula. Ayeuna mireng ke enjingna langsung dilaksanakeun. Itu kata Kanjeng Nabi nya. Jadi henteu ngantosan ke heula ayeuna mah kapameng gitu nya nuju musim hajat misalkan seueur kondangan. Da kondangan nuju puasa mah teu raos itu nya. Kayak ngantosan sugan we susuganan rajab payung kapendak gitu tah. Sapertos kitu teh menurut Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari mah termasuk min ru'unatin nafsi, termasuk daripada kebodohan diri. Jadi tapi kadang-kadang aya jalmi naon namina teh berdalih bahwa sim kuring mah naon menunda amal teh sanes kunana margi pan saur Kanjeng Nabi ge naon aya hadisnya saur Kanjeng Nabi at-ta'anni minar rahman wal ajalah minasyaiton, bahwa santai alon-alon itu merupakan sesuatu yang disukai oleh Allah. Disantai alon-alon asal naon asal kalakon cenah eta paling disenangi oleh Allah. Tapi wal ajalah minasyaiton, bahwa sesuatu yang tergesa-gesa yang terburu-buru justru eta dongkapna ti setan. Jadi urang mah ayeuna mah santai bae gitu, kayak kumaha perekna nembe urang naon beramal eta teh aya gitunya. Dan memang hadisna betul sapertos gitu. Saur Kanjeng Nabi at-ta'anni minar rahman wal ajalah minasyaiton, bahwa mengerjakan sesuatu secara pelan-pelan itu disukai oleh Allah dan Ar-Rahman, dan ketergesaan itu datangnya dari setan. Memang betul gitunya. Tapi ya orang kedah ngabentenkeun gitunya. Harus bisa membedakan bahwa dalam satu hadis kata Nabi khairul birri ajiluh, bahwa amal yang paling baik itu adalah amal yang dilakukan secara langsung cepat. Tapi satu sisi kata Nabi al-ajalah minas syaiton, bahwa terburu-buru itu datangnya dari setannya. Orang kedah tiasa memilah itunya, manakah dari kedua hadis tersebut yang kita gunakan, yakni bagaimana, yakni anu dimaksud ku Kanjeng Nabi al-ajalah minasyaiton, bahwa terburu-buru itu datangnya ti setan teh hartosna ketika suatu amal dilakukan terburu-buru gitunya, seperti salat gancang, salat anu umumna salat zuhur misalkan umumna 5 menit, ieu ngan dilakonan 3 menit karena buru-buru teh. Nah itu yang dimaksud oleh Nabi al-ajalah minas syaiton. Jadi nu buru-buru teh dongkapna ti setan. Jadi setan teh ngabisik ka urang ageh salatna tong lami teuing enggal. Margi itu dagangeun naon kabisi aya kabujeng naon kabujeng aya anu meser itunya. Jadi setan teh naon namina teh ngabisik ka urang sehingga kita salat dilakukan dengan terburu-buru. Akan tapi yang dimaksud bahwa amal yang paling baik adalah amal yang paling cepat mah eta kejadian ketika orang terbesit hoyong ngalakonan amalnya langsung baik teu kenging naon ditunda-tunda heula gitu. Teu kenging nu ayeuna mah teu kabujeng gitu nya, ayeuna mah naon aya jalmi misalkan nembe ngabika namina teh naon toko nya nembe ngabika usaha jol dongkap namina teh jalmi nunungkeun sumbangan itunya. Begitu ditungkeun sumbangan saur jalmi nu gaduh toko teh atuh ayeuna mah abdi nembe naon nembe bika toko nembe pisan buka toko modal ge teh kirang salaresna mah itunya. Waka nungkeun naon waka nungkeun sumbangan ke lamun naon emang sumbangan kangge naon kangge pembangunan masjid ke lamun toko urang teh 10 ku urang ge di naon dibangunkeun masjid mah.
Ayeuna mah kakarage buka gitunya, modal kita can balik gitu. Nah, itu contoh seperti itu adalah orang yang naon namina teh kebodohan diri sendiri ya. Tanapi naon amal apapun itunya, amal apapun. Makanya tadi dikatakan orang yang sedang berkecimpung dalam urusan duniawi. Contoh misalkan aya jalmi diangkat naon janten pejabat, terus janji ketika kampanye teh mungkin lamun urang tos naik tos ngajabat mah insyaallah bakal ada program ini, tapi begitu naon tos naik sadaya program teh engke atuh da ayeuna mah nembege naon nembege naik gitu nya, engke program-program anu naon anu pernah dikampanyekeun mah engke gitu nya. Ayeuna mah uang nyusun heula pemerintahan dengan baik gitunya, akhirnya ditunda sampai akhir masa jabatan ditagih mana ya program-program ketika masa kampanye kebe gitunya. Ayeuna mah kan bade pemilihan nu baru, ayeuna mah uang jadikeun heula ya supaya 2 periode gitunya, supaya lebih kuat deui posisina. Tungtung nama henteu we kan ya. Menunda-nunda itu namanya. Nah, terus dikatakan bodoh, bahwa menunda amal dikatakan bodoh itu kenapa? Karena wahamaqatuhu min wujuhin, bahwa orang demikian dikatakan bodoh itu karena dilihat dari beberapa sisi. Al-awwal isaruhud dunya 'alal akhirah wa laysa hadha min sya'ni uqala'il mu'minin wa huwa khilafu ma talabahu Allahu minhu. Yang pertama, orang tersebut dikatakan bodoh adalah karena dia lebih mendahulukan urusan duniawi ketimbang urusan akhirat. Dan mendahulukan urusan duniawi ketimbang urusan akhirat adalah laisa min sya'ni uqala'il mu'minin, bukanlah termasuk daripada ciri orang mukmin yang berakal. Karena jalmi mukmin nu berakal mah kan terang bahwa naon namina teh ari tempat tinggal sesungguhnya sanes di dunia kan ya, tapi naon di akhirat. Makanya Imam Ghazali mengibaratkan dunia itu seperti kapal cai yang membawa beberapa penumpang. Kapal nu bade nuju ka suatu daerah, ka suatu negara. Terus di tengah perjalanan kapal tersebut berhenti nya cek kaptenna teh, uang eureun heula ieu di ieu pulau gitu nya. Uang tarurun heula di ieu pulau, nyandak bekal sacukupna gitu nya untuk perbekalan kita sampai ke pulau yang dituju atau negara yang dituju. Terus jalmi teh kan tarurun tina kapal, tarurun di eta pulau gitu nya, pulau tempat naon namina teh transit ya. Milari bekal perbekalan secukupna gitu nya. Karena eta penumpang terang bahwa pulau tersebut adalah tempat transit, pan moal aya meureun penumpang jug bae ti payun abdi mah di dieu bade ngadamang rompok di dieu, bade naon? Bade naon? Mangga ti payun bae kan teu aya. Pasti semua penumpang akan kembali naik ke kapal kemudian mengikuti kapal tersebut sampai di tujuan. Moal aya nya penumpang anu tos abdi mah sigana betah keneh di pulau ieu. Padahal dari awal tujuan adalah ke negara A misalkan, tapi di tengah pulau, di tengah naon pulau anjeunna transit, terus lebih memilih diam di pulau tersebut. Nah, itu Imam Ghazali menggambarkan seperti itu.
Makanya ketika ada orang lebih mendahulukan urusan duniawi ketimbang urusan akhirat, itu dikatakan laisa min sya'ni uqala'il mu'min, bukanlah termasuk daripada orang-orang yang berakal. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Kemudian yang kedua, orang yang menunda amal dikatakan bodoh adalah kenapa? Karena taswifuhu bil amal ila awani faraghihi wa qad la yajidu muhlatan bal yahtatifuhul maut qabla dhalik aw yazdadu syughluhu li anna ashghalad dunya yatada'a ba'duha ila ba'din. Yang kedua, orang ketika menunda suatu amal, menunda suatu amal sampai dia menemukan waktu yang tepat, sampai dia menemukan waktu yang kosong. Itu kan terkadang dia tidak akan menemukan kesempatan kedua kali. Bal yahtatifuhul maut, bahkan bisa-bisa di tengah jalan naon kabujeng maut, kabujeng dicandak naon nyawana sebelum sampai kepada waktu luangna. Sate acan sampai karena waktu luangna kabujeng naon maut. Atau au yazdadu syughlu, atau justru malah tambah naon sibuknya. Karena kesibukan duniawi itu saling nyambung gitunya. Kesibukan duniawi itu akan selalu nyambung. Jadi orang upami sibuk dina urusan A, engke teh kapayun teh aya deui nyambung. Contohnya seperti tadi, aya jalmi naon buka toko hiji, terus dituhungkeun sumbangan tengke dan nembe gaduh toko hiji nya. Ayeuna mah teh acan kembali modal ke ngantosan naon kembali modal, begitu setahun kemudian didongkapan deui engke atuh da nembe hiji tokona gitu nya. Emang sumbangan kangge naon? Kangge pembangunan. Atuh tamak butuh ageng engke ngantosan naon toko abdi aya 2 terus gitunya. Ashghal li anna ashghalad dunya yatada'a ba'daha ila ba'din. Jadi kesibukan dunia moal aya eureunna. Jadi begitu beres nyambung sibukan lain, nyambung terus nyambung. Jadi moal aya istilah waktu luang itu sebetulnya tidak ada. Karena kesibukan dunia mah akan terus nyambung. Bahkan dina salah soyos hadisnya saur Kanjeng Nabi, inna aktsara siyahi ahlin nar minat taswif, bahwa kebanyakan jeritan yang terdengar dari neraka itu adalah orang-orang yang taswif teh naon menunda amal. Saur Kanjeng Nabi pangseueur-seueurna jeritan anu kapireng ti neraka teh nyata jeritan ti jalmi-jalmi anu sok nunda amal gitu nya. Jadi anjeunna teh acan kabujeng mendakan waktu anu nyalse kabujeng maut nya. Jadi sebetulnya dia sudah mampu untuk untuk daftar haji misalkan, tapi di naon ditunda heula, ditunda sampai naon kabujeng maut lah. Da ayeuna mah naon namina teh ngantrina ge lami nya sekian bahkan 20 tahun. Jadi sigana mah moal aya harapan kangge naon kangge ke tanah suci. Nah itu yang kedua. Jadi alasan yang kedua kenapa orang menunda amal disebut bodoh itu karena dia tidak tahu apa yang akan menanti di depan. Gitu ya. Kemudian yang ketiga, ayyafrugha minha ila alladhi la yurdihi min tabadduli azmihi wa du'fi niyatihi. Bahwa ketika seseorang menunda amal terus kemudian datang waktu yang sudah kosong itunya, kayak lamun tos nyalse urang naon puasana, kayak lamun tos nyalse urang naon ngiring pangaosana. Pas begitu dongkap waktu nyalsena ternyata niatna sudah berkurang,
himmahna tos turun, semangatna tos turun, kan teterang gitunya. Urang teterang buah bae engke ketika datang waktu nuluang nu aya malah hoream ya. Ayeuna mah masih naon namina teh masih masih naon capek kepada melan engke bae ka majelis taklim lamun tos pensiun misalkan. Tapi begitu pensiun nu aya malah hoream. Itu karena satu atau lain alasan. Nah, itulah ketiga alasan yang kenapa orang yang menunda amal itu disebut bodoh. Makanya Al-Quran sendiri itu membahasakan suatu amal ibadah itu dengan bahasa-bahasa anu mengandung arti bergegas, bercepat-cepatnya. Tapi untuk urusan dunia, Al-Quran membahasakan dengan bahasa yang berjalan, cukup berjalan nalaunan bae gitunya. Dina urusan milari rizki banyak, dina urusan milari rizki. Huwallazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu mir rizqih. Jadi Al-Quran membahasakan famshu fi manakibiha. Jadi anjeun dina milari dunia mah famshu, perintah Allah berjalanlah ari masyun tu dalam bahasa Arab lamun di urang mah mapah lalaunan biasa ya, mapah biasa we santai. Itu dalam urusan rizki. Jadi milari rizki mah ku Allah ge diperintahkeuna santai ya. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqih. Jadi berjalan dengan santai. Jadi ulah tararik teuing nya. Tapi kalau urusan kebaikan semakin tinggi tingkatannya itu semakin beda bahasana nya. Dina masalah salat saur Allah ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah. Ari fas'au sa'i tina sa'i nya sa'yun. Ari sa'i teh kan sa'i jalanna kan rada naon? Rada ngincing nya, rada ngincing. Urang sa'i teh kan pamisai dina ibadah haji kan rada naon? Rada ngincing. Tah. Nya kitu oge ketika naon urusan salat Allah membahasakan fas'au ila dzikrillah. Jadi kedah rada ngincing, kedah naon enggal, kedah dienggalkeun. Terus dalam urusan magfirah milari ampunan Allah nya, milari ampunan Allah Al-Quran ngabahasakeun beda deui karena ieu semakin tinggi tujuanana yaitu mencari magfirah. Sabiqu ila maghfiratim mir rabbikum. Sabiqu diambil tina kata musabaqah. Ari musabaqah teh naon? Balapan. Jadi jalmi milari magfirah Allah teh dipiwarang balapan nya. Milari magfirah Allah mah ulah ku jalan biasa, komo ngincik ulah, tapi naon berjalan seolah-olah orang nuju balapan. Makanya Allah membahasakan sabiqu ila maghfiratin mir rabbikum. Jadi berlomba-lombalah menuju maghfirah dari Allah. Terus nu lebih tinggi leuwih tujuanna yaitu ketika seseorang menuju kepada Allah fafirru, bahasana beda deui, lebih naik lagi. Fafirru ilallah. Firru itu pokoknya lompat satarik-tarikna nya. Sana lompat parat-parat satarik-tarikna nya. Fafirru ilallah. Jadi siga jalmi nu kabur teh gini, kabur tina naon? Tina udagan masa gitu. Kabur lari sekencang-kencangnya. Jadi semakin tinggi tujuannya maka Allah membahasakan semakin volume berjalan teh semakin cepat ya. Itu aya istilah ditunda nya, makanya saur Kanjeng Nabi khairul birri ajilu. Sebaik-baiknya amal itu adalah yang paling cepatnya, anu paling enggal dilaksanakan. Bahkan itu ada satu riwayatnya.
aya hiji riwayat tapi ieu teh kenging ditirunya. Ieu mah khusus kangge Kanjeng Nabi. Dalam satu riwayat itu Kanjeng Nabi pernah tayamum ya. Padahal aya cai jarak duka 50 meter atau napi 100 meter aya cai tapi Kanjeng Nabi tayamum. Itu kalau menurut fikih kan tidak boleh ya. Upami orang sehat henteu nuju gaduh panyawat gitu nya, henteu dina kaayaan tiris, cai nyanding, maka orang teu kenging tayamum, tapi naon? Gunakeun eta cai nya. Ketika tidak ada air baru kita boleh tayamum. Makanya tadi di awal cek sim kuring ieu mah sanes kangge diturutan nya. Ieu mah termasuk daripada kekhususiahannya Kanjeng Nabi. Janten Kanjeng Nabi teh aya cai duka jarak, pokoknya ayalah entah jarak 50 meter atau 100 meter aya cai. Tapi Kanjeng Nabi tayamum. Kanjeng Nabi naon? Tayamum, henteu naon? Henteu ngambil air wudu heula. Sehingga aya sahabat nu naros kunaon Kanjeng Nabi geuning anjeun tayamum. Kunaon anjeun teu wudu padahal cai nyanding. Terus cek Kanjeng Nabi al amru asra'u min daliknya au kamakol. Cek Kanjeng Nabi abdi aya gaduh urusan sareng pangeran anu lebih mendesak, sehingga lamun abdi jalan menuju ke eta cai ngambil wudu urusan kabujeng leungit. Jadi Kanjeng Nabi ngambil anu langkung cepet nyaeta naon? Tayamum. Sehingga para ulama menafsiri mungkin waktu itu sedang akan turun wahyu, turun anu wahyu anu mendesak sehingga untuk mengambil air wudu kaburu teu kabujeng, sehingga Kanjeng Nabi naon langsung bae tayamum. Itu menunjukkan betapa naon terburu-buru betapa naon semangatna Kanjeng Nabi dina kasayan. Tapi sanes kanggo ditirunya itu. Termasuk fafirru ilallah. Jadi lari sekencang-kencangnya menuju Allah. Tapi yang khusus kangge Kanjeng Nabi atau kangge jalmi-jalmi anu memang tos langsung tek. Jadi aya kontak sareng Gusti Allah. Sim kuring gaduh gurunya. Ya hampir-hampir mirip. Ieu dongeng supirna. Sim kuring gaduh guru nujuna mobil gitunya. Nujuna mobil saur supirna we ieu mah. Anjeunna teh ujug-ujug wudu tapi henteu dugi tayamum ya. Henteu sa ekstrim tayamum, masih keneh wudu. Tapi wuduna nganggo cai aqua. Jadi nujuna mobil teh kalau jol wudu we gitu. Wudu babaseuhan gitu. Padahal kan tiasa we eureun milari pom atau napi milari naon WC umum atau napi milari masjid kan tiasa. Tapi anjeunna langsung buru-buru naon dina mobil harita keneh langsung wudu nganggo cai aqua. Padahal cek fikih wudu ngangge cai anu disadiakeun kangge minum itu hukumna naon? Haram nya. Haram. Jadi al-musabbal lisyurbi ya. Cai anu digunakeun kangge minum terus ku urang dinaon diangge wudu itu haram, tapi wuduna sah nya. Wuduna tetap sah, cuman haram. Termasuk wudu ngangge cai ladang ngagosob nya. Ladang maling itu haram tapi naon tetap sah wuduna. Tah, terus ya mungkin kita guru abdi kantos gitu. Jadi padahal makan mending keneh eureun milari tempat anu raos kangge wudu, tapi anjeunna harita keneh dina mobil naon langsung wudu. Berarti mungkin waktu harita anjeunna nuju aya usul sareng pangeran gitu nya, nuju aya mendesak ka Allah Subhanahu wa taala sehingga bade wudu segala macam teu kabujeng, sehingga terus aya nu aya we cai langsung digunakeun. Itu menunjukkan orang-orang yang memang sudah naon caket sareng Allah sehingga begitu aya keperluan mendesak teh langsung we nya fafirru ilallah, langsung lompat. Eta jadi kembali deui kesimpulan daripada hikmah ini adalah ketika seorang hamba yang sedang disibukkan oleh urusan duniawi, urusan naon bae nya.
Kemudian kesibukan tersebut membuat dia tidak sempat untuk melakukan amal-amal baik, tidak bisa melakukan amal-amal soleh, dan menunda amal soleh tersebut sampai waktu anu luang, maka orang tersebut termasuk orang yang bodoh gitunya. Terus aina kumaha lamun ainu naros kumaha atuh da abdi teh kan nuju damel, nuju naon milari nafkah gitunya. Piraku nuju damel abdi ngantunkeun padamelan terus ngiring pangaosan misalkan. Ya eta benten deui gitunya. Makana dina suhuf Ibrahim itu janten kan para nabi itu gaduh naon kitabnya, kitab-kitab anu diturunkan ku Gusti Allah. Nabi Ibrahim itu istilahnya suhuf itu lempiran-lempiran. Jadi di suhuf Ibrahim, jadi kitab anu ku Gusti Allah dilungsurkeun ka Nabi Ibrahim, aya keterangan alal aqil an takuna lahu sa'atin. Jadi kanggo jalmi nu berakal kedahna waktos teh dibagi opat nya. Waktos selama 1 hari 24 jam teh dibagi opat. Sa'atun yunaji fiha rabbah, ngabagi anu hiji waktu kangge munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Munajat teh termasuk naon salat, zikir ka Allah, nya ngadoa ka Allah. Kedah aya dina waktu 24 jam teh kedah aya waktu munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Teras kadua wasa'atun yuhasibu fiha nafsah. Teras dina waktu sadinten 24 jam teh kedah aya waktos kangge naon muhasabah nya. Kangge ari muhasabah teh kan menghitung nya. Hartosna menghitung teh jadi timulai urang gugah bobo nupikan kalbade bobo dihitung naon bae anu tos dikerjakeun baru kemudian di introspeksi. Jadi kedah aya dina 24 jam teh hiji waktos kangge urang munasabah introspeksi non muhasabah. Terus saur Imam Ghazali muhasabah itu anu paling sae minimal sadinten teh 2 kali enjing sareng bade bobo gitunya. Enjing muhasabah na kangge ngarancang program ieu dina sadinten ayeuna teh bade naon bae gitunya. Jadi dirancang terus engke sateuacan kulem muhasabah deui kira-kira program naon bae anu tos terpenuhi, kira-kira naon bae anu teu acan terpenuhi. Bahkan sampai saur Imam Ghazali mah muhasabah itu aya anu per hari, aya anu per minggu, aya anu per bulan. Ya nu penting urang pokona sadinten teh kedah aya we nya kangge naon muhasabah. Terus nu katilu wasa'atun yatafakkaru fiha fi sun'illah. Kedah aya waktu kangge tafakkur, kangge berpikir nya. Termasuk naon tolabul ilmi, ngaos. Ari ngaos teh kan urang teh nuju naon berpikir nya, mikiran ilmu, mikiran dawuh-dawuhna Kanjeng Nabi, mikiran naon ayat-ayat Al-Qur'an. Jadi pokoknya dina waktu 24 jam teh kedah aya satu waktu kangge tafakkur nya. Tafakkurnya ya bisa dengan sendiri, tapi nu sae nya sapertos kieu. Talabul ilmi teh kan bentuk daripada tafakkur, menggunakan akal untuk berpikir. Terus nu terakhir wasa'atun yakhlu fiha bihajatihi minal mat'am wal mashrab. Terus nu terakhir aya dina 24 jam teh aya hiji waktos kangge memenuhi hajat-hajat urang nyaeta naon kangge kulem istirahat, kangge barang tuang, kangge naon ngaleueut dan lain sebagainya. Sehingga teras ya porsi nana mah bebas teu langkung gitunya. Porsi nana mah bebas teu langkung. Sehingga kanggo jalmi nu tadi naon cenah kumaha ieu abdi kan nuju naon? Nuju damel nya, nuju milari nafkah kangge kulawargi. Piraku atuh damel abdi ditinggalkeun kangge naon? Amal-amal ngalakonan amal-amal soleh kangge ngiring pangaosan dan lain sebagainya. Upami memang anjeunna gaduh akal mah nya
eta pada melanteh anjeunna nuju melalui nafkah teh kan tiasa janten nilai ibadah ya. Dengan niat yang baik amal-amal dunia itu bisa jadi amal-amal akhirat ya. Upami memang orang itu cerdas ya. Bahkan jalmi nu cerdas mah bobo ge dijantenkeun naon ibadah. Bobo istirahat itu tiasa naon janten nilai ibadah dengan misalkan melakukan adab-adab serta acan kulem kan ayanya di Bidayatul Hidayah Ustad Koko tuh di Bidayatul Hidayah itu kan aya adab serta acan bobo nya. Jadi ngalakonan heula adab-adabna terus niat serta acan bobo na kumaha itu sehingga tidurnya seseorang bisa bernilai ibadah. Bahkan daharna minumna segala macamnya tiasa janten ibadah asal dengan niat yang tepat yang baik. Taeta janten dalam waktu 24 jam itu harus ada 4 waktu terah kedah tiasa ngabagi 4 waktu bebas bade naon seporsina berapa jam bebas mangga nya. Dan udah menit deh sekaplah pangintennya pilih badai iya. Akhirul kalam billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.